Nah, mama manyun wae. Pak, apal tuh? Eta CS tetangga anyar meuli kulkas 2 pintu alus teh Pak ih. Terus Nya atuh mama ge meni hayang kulkas anyar Pak ih. kan atuh kulkas man urangnya masih alus kene. Mama mah kejengheng nu anyar. Nya atuh bapak mama ge hayang nu 6 pintu. Nah, ya kitu kulkas genep pintu ente kulkas atau kontrakan? Mun nepi ka genep kitu pantona. Atuh Pak pokona mah hayang kulkas anyar nya Pak nya. Ari mama meuni teu kaopan nya kitu ge tetangga mun kulkas hayang. Besok atuh bae ai mama hayang kulkas jiga tetangga mah. Tapi bapak ge hayang jiga tetangga sabelah nya. Mang sore kawin deui. Eta pamajikan ada 2, bapak ge kabita bae nya.